A'inni ala dzikrika wa syukrika. Kadituna endingna, finishingna, khot ya khotamna wa husni ibadatika. Ditinggalkeun ku jelema eta mah ceurik. Nah, menyampuan masjid Allah ada. Kalau sudah tiada baru terasa karena hal-hal ada. Ah ya jelema maot kabejakeun maot eta jelema. Warga ada sepakat maot. Alhamdulillah. Cenah teh RW, masih sih maot ngantos alhamdulillah. Ngeunah cenah. Ustaz cenah maot mah kudu ngambilkeun manuk cenah. Berarti bangsat. Teu kudu ngambilkeun senang. Tah, ngobrol jeung DKM nya. DKM eta nah limbah naon? Tumpukan eta kompor sama eta teh mun aya nu maot kamen jongjon teuing. Oh gitu. Suara mun urang maot ngariweuhkeun batu teh geus baroga we. Balikeun kasus. Jadi kadang urang hate keras nyimpen poe teh askeun batu. Jika DKM mun aya nu maot di lembur kan jam sabaraha we ge nyolokeun ampli setrak, kolotrak setengah 2 peuting innalillahi wa inna DKM. Ngomong hiji maksudna ngomongkeun teh salah caruna. Nah, salah caruna ternyata nu diumumkeun DKM. Kan kamu teh ngomongkeun. Sugan teh tukang ngomongkeun mah moal diumumkeun. Artinya jatah salah.